You got me singing, way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way, way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way. Aning getihan ah. Tembak, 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 der. Der. Aduh. Aduh, mah kecari. Duh, budak teh lila teh mau ngomong can jalan kieu pina. Ih, lila maneh mah. Mana wae atuh? Dia di imah Pak RT. Mana Pak RT? Kanyahoan heueuh. Ih, tapi kanyahoan teu? Henteu, da berhasil atuh mah. Ya abdi mah. Oh, bagus. Menang naon atuh? Ye, tempo ye. Anjir, naon kieu? Sena budak. Ih, atuh bal bieu teh arek arek kanyahoan jadi we kota nu ieu doang. Heuh, jang naon nu kieu? Ieu teh pan boga adi di imah nu leutik. Oh. Coba eta menang naon? Hasilnya coba nih, Bu. Ini urang yo, beli. Urang mah lalus barang-barangna. Ngawa. Sirit ai sia arek ngarongsok. Aing ge hampir kanyahoan sarua. Jadi nah, iya tuh. Sendal pas sirang-sirang deh. Aduh, ya Allah, aing salah nyokot Gusti nu agung ieu teh. Tadi nama ieu teh jang adi urang. Ieu jang adi urang deui, pan urang aya dua. Tadi teh, tapi salah pas silang-silang. Geus ayeuna mah atuh teh. Padahal deui tangan tangan deui. Nah, ieu mah alus tinggal atuh. Halus tuh aya nu ngancip. Iya, da sia neuh. Tapi dah sih nu alus kan nu ieu tah nu ieu. Oh, lah teh sayuran deui urang ngerti. Kabelah mana enak? Kabelah kabelah kaler nu mana eta Pak Hili? Emang kacil. Urang belah mana? Itu encan. Di mana? Tuh, tuh, urang kamari geus kosong nu itu imah itu tuh. Heeh, aduh, urang geus suplai imahna. Ukur saminggu atuh kangga urang geus ningalian. Baru bagus barang-barangnya. Geus ayo. Ayo gaskeun. Tuh, imah itu kosong. Ayo, ayo, sasaran. Yuk, enggak. Ah, ini imahna. Ayo, sasaran. Ayo, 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 ayo. Mana perempuan? Perempuan. Ya. Aman, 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 aman. Aman? Aman. Ayo tuh bila amat sih. Iya kedeung saeutik deui. Atuh Bu. Bisa, bisa, bisa. Aman, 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 aman. Ayo. Asik, motor, motor. Siapa motor? Ayo motor. Ah, sayu. Bagi duanya. Heeh. Ayo. Aduh, burukeun. Ih, Aisyah mah gandeng meureun. Heeh, sia. Aing cak sena budak. Kuat. Is, tong jari, tong jari. Si panjang. Karung, karung, karung. Urang mana karung? Wah, mana? Di mana tadi? Di luar juga nak. Eh, eh, eh. Urang teh mimpi gini. Mimpi kemalingan. Aduh. Aku kudu waspada ieu mah. Ieu mah. Urang masang lah ranjau. Aduh, ngeri. Goreng jengkol lah ieu. Nyambel. Tarasina eueuh ieu. Kemana si Pais teh? Pais! Ais! Pamalikan tarasi heula mah. Mana duitna? Ya rek nyambal. Duitna mana? Oh iya, ais aya 2000. Oh, eta mah ais heula ke kumaha digantian. Heeh. Buruan nya. Heeh. Aduh si Ais teh lila euy. Ka mana nya? Aduh, Ais teh poho. Rek ameng. Ameng ka kapalan di ditu. Di kulah. Adil ngadaguan pastina ieu mah. Ka kulah lah ah. Aduh, iya. Is, kemana wae? Lila. Urang udang sare di imah, aduh. Oh, Ais mah lila, janji isuk datang sore. Mundur pisan, aduh. Oh, Is pancen rek main ka kapalan. Oh, nya, Ais teh ingat. Lah, ka mana ieu na? Sabunna mau teu? Henteu. Pan heuh adi eueuh sabunna dipake ngaguyang kebok Umi. Oh, Ais aya 1000 tah meuli tarasi ku Umi. Tah ini Ais 1000. Heuh, eta belikeun lah. Geus balik lah. Heuh, cik urang beuli. Heeh. Ka warung emak. Heeh, wah um ning deket dinya. Oh, heeh. Nah, itulah nya. Heuh, buru. Sing kencang, Is. Mi meuli. Meuli naon deh? Tah meuli kopi. Ma, meuli, ma, meuli. Ai sila, ai sila, lewat eta budak teh nya ih. Sabun colek, ai sila. Aku mah teh Ma, sabun colek teh. Anu barang teh mah ngaganggu wae batu. 1000, 1000. Mai mandi teh heula. Ai sila oge si Ceng mah. Nah, eta deui. Entos, entos. Ya pulang ada 1000 ye. Tibang meuli sabun oge mamah tatasi meuni lila. Eta nyadok wae. Nyadok wae mamah. Kapalan geus siap itu. Dia. Sabun colekna aya. Atuh yuk mulai yuk. Ayo, ayo. Cek lain aya, kapalan ais ieu. Wah, ieu nu ais tah. Oh, alusnya. Ya alus juga naonnya is gitu. Iya, boleh. Bujurna tuh, kayak ngampuh kaluhur. Kita tuh. Sadio tuh. Ayo. Balap buru, buru ais ih, sokeun. Nah, ieu mah aisnya. Heeh, ih, ih, miring. Culun eta mah culun. Atuh ulah ditiup. Elehan eta mah. Tuh, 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 sodok, sodok. Ih, ganggu. Ketemu ning, kumaha Minang rusak. Coba urang kene ah. Itu bisa ngegoweng. Tuh. Ih, ngegoweng euy. Langsung teh halus nih dipake mah. Ujang kasep atuh daripada kitu mah. Pangumikeun kandang hayam emak bersihan. Hayamna paraban, sapukeun sing bersih nya. Nya atuh. Baru rek dibersihan ya, Mak. Nya. Nya. Pinter kasep. Nya aduh bari angkat lah. Nya sok mah di ieu. Kegenahan balik deui ah. Asa ah ngobrol sini. Tapi hese. Duh, arek ka mana? Arek mersihan kandang hayam ku emak geus barala teh mersihan. Oh, gitu. Heeh, mana rek minum mah jeung Moal ah, urang ge geresep mobilan. Mana lamun teu milu jeung Arul ke mobilana direjetkeun daek. Embung atuh ulah sing carikan bapak urang itu. Hayu. Berarti bukan bicara kieu. Bisa. Ayo tuh, bro. Hayu. Ayo. Geuning naon mobilan tuh. Lila nih. Nah, bisa nanti. Ayo, ayo. Ayo adenya. Gandeng. Oh, dai. Saya lu gandeng sih di kamar emak. Tuh, ingat tuh. Hanya, ayo kita bawa aja urang yuk. Ayo, ayo atuh. Ayo. Abe, abe tanya jelema mana? Ayo, ayo, ayo. Ini mobilana ka mana kan atuh? Bawa mobilana. Ih, ayo, ayo. Langsung bawa bikin-bikin mentong. Ayo, ayo. Ya tuh. Ayo, ayo. Tah ieu nu adenya. Ieu nu ais. Eh, jore nu ais. Alus tuh. Oh, itu nih, aduh ngegandengkeun kayak mah jadi salah teh. Mana itu? Oh, itu oh. Oh, itu tuh. Ayo. Ayo tuh. Nah itu, tangan mah batuna. Ah, eta ajib. Ayo, ayo. Tah ieu nu adenya. Ieu nu ais. Eh, jore nu ais. Alus tuh, alus make ieu tuh. Abe rada alus tuh. Ayo, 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 ayo. Wih, aya tsunami is. Sia tsunami tsunami nyawa aing tukangan sia teh. Sia pengen nu di dieu sok ngagandengkeun hayam mah aing teh. Ini siapa babaturan aing? Mewek, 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 mewek. Is, is, ayo is urang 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 ceburkeun deut. Si itu tuh, si itu. Saha saha biasa. Tah si kuncir. Lain urang, lain urang, lain urang. Si kuncir. Lain urang si itu. Si kuncir. Si itu. Si kuncir. Kita urang jeburkeun we nya. Ayo. Ah, hiji, dua, tilu, tah. Ah, eta budak mah. Ah, sia hakan sia ngagalakan we babaturan. Bukan aing we. Urang arek mere pertolongan naon Ayo, atuh. ayo, balik tuh. Kedang Kita sama juga eta tah. Kedang. Ayo wis ayo wis ayo ayo urang uing is. Ayo is. Ayo urang uing geus geus tuh geus dikeceburkeun. Ya ayo uing yuk. Duh, gratisan. Hayu buruan maneh. Urang pan teu bisa renang. Ih, Arul mah lain lain ngabantuan atuh. Oh, atuh maaf, Wok. Jadi we iwok disalahkeun. Heuh, engke mah urang bebeja kasih Agil heuh. Heuh. Heuh, urang bere pelajaran nya. Urang balas dendam we dah. Heuh, ayo. Ayo tuh. Ayo. Ya budak teh ka mana nya tah meuli tarasi teh, mah ka mana buah teh budak teh. Nyambel can anggeus-anggeus ieu ngadaguan tarasi. Mana? Ada saha ya teh Si Ais tah bari ge ieu. Eueuh gawe eta budak teh tah ka mana bawa meuli tarasi ge meuni lila. Ais Niki. Eh, ka mana? Oh, ka ditu, dieu heula tuh dieu. Lama yuk. Yuk, udah ngatuh. Kopi na heula. Ah, nanti tadi paku teh. Leungit. Ah, iya tah. Jadi mana teh? Eueuh, eueuh ning. Ning urang nyokot daun heula yuk betereh. Yuk. Ari daun domba teh di mana? Duh, biasana di dieu aya. Gua orang pindah ke dieu. Oh iya, bener aya. Tah. Mau cabutkeun. Nah, yuk geus mahi. Ieu nya balikan deui. Hiji, dua, tilu. Tah, murah draw tah. Ya, yuk. Akan main naon ah? Keur adu dodombaan, Dek. Hah? Ieu teh naon. Ki. Eh, Ari Arul ka mana? Keluar rumah. Nya ka mana? Ieu tita ngabersihan kandang hayam kumaha? Oh, geura ti iraha? Karak bieu. Karak bieu. Nah, eta. Maluput itu buah-buah can dibere dah. Ki, ari eta saha matana sipit kitu alus? Ieu teh ieu orang Jepang. Oh, Sukabumi. Lain eta mah Jampang ah. Oh, Jampang. Heeh. Jampang mah lainna kadaharan. Eta mah Jipang. Jipang. Sia mah. Dak mah gerak leumpang ka belah Citapen saeutik, pasti nyaho Jepang-Jepang acan. Oh, itu orang Jepang. Nya. Sok gerak kenalan heula. Kenalan ih patuh bisa bahasa ge. Mah nya teuing teu bisa bahasa Coba eta. coba coba. Omae wa. Bawa aing salah ieu ngomong euy. Cuma suri ieu. Henteu. Coba. Sok gerak kenalan deui sing bener. Omae ya. Sunem. Saha nami anjeun? Andi. Eta geuning bisa bahasa Sunda ieu. Aya nami panjangna? Aya. Naon? Andi Kun. Wah, halus geuning ieu teh. Andi Kun. Salam kenal. Aduh. Naon eta? Keur ulin adu domba-dombaan. Oh nya, geus atuh. Agi ka ieu we Neng Arul. Nya. Hah? Nya. Mah lanjut we eta. Heeh. Yuk, menang yuk. Kan. Anjir, mana tiris lain? Oh, itu tiris pisan Arul. Geus ayeuna mah hayu urang diuk. Oh, atuh. Tah maneh moyan tah deket kembang di dinya. Heeh. Mian lah ya. Heeh. Itu kok si Arul ya? Arul, Oh, tuh banjir si kuncir. Itu si kuncir teh kembang mobilan. Terus ku Arul teh diajakan we ka dieu. Mana batuan mana? Mana ya dong kelapa teh? Oh, itu tuh. Oh, saya kan ah. Teuing atuh, kuncir. Eta kunaon ngahod-hod kitu kos kucing kaburusan. Geus berenang lain, teu ngajakan. Pugulen berenang ieu mah dikeceburkeun. Usaha. Iya. Nyaho teu anu Arul ditembak di sawah teh ya. Saha itu? Eta si Adil sareng si Ais. Tadi teh ku Arul teh dibaledog. Oh. Di ditu manehna teh. Arul teh arek mere nyaho tong gararandeng. Eh walaka si kuncir anu dikeceburkeun. Oh, budak eta. Heeh, Arul teh teu Bapak ngaku. gue eta mah. Heeh. Arul ieu tadi boloon ieu aduh. Heeh, Arul teh boloon ning. Ih, budak Budak teh sopan. satu sopannya. Geus ayeuna mah hayu urang bere pendidikan eta budak. Ayo atuh. Ayo kieu. Ieu urang bere pendidikan itu budak. Karunya ieu budak. Ih, ditinggalkeun. Ih, si kuncir mana nya? Kuncir hayu. Ah, kuncir mah bade uih we, ieu awak geus tiris pisan. Atuh geus uih ka ditu nya. Heeh nya, heeh. Tuh tuh budakna. Dah budak bargeng kos kitu. Manya teu wani. Geus we ku age dibeubeut ta budak teh. Komo nu leutik mah tuh di pepejet ieu. Pan agi teh boga jurus silat. Coba kumaha silatna jurusna? Yo. Agi mah eta mah lain jurusna, eta mah jurus orai kadut. Eh, aya hiji deui jurusna. Yo. Si Agi mah atuh gigi boyang kitu eh. Pan heueuh. Tong tong kitu. Pan Arul jeung Agi teh kos orai kadut. Heueuh nya Arul teh. Heueuh, baradak. Aduh teh gede. Heeh. Ayeuna mah emang aku wani ka ditu. Terus ayeuna mah Arul cicing gitu Kang Agi. Hayu urang samperkeun. Cokot aing bara hitung bara. teh. Adil Ais keur naon? Miluan atuh. Agil, ari maneh? Di ditu kos nu arek bepek budak dua, tapi ari geus hareupeun nyai teh nyiciut jiga piit. Agil teh sieun da Agil teh pernah ngagabruk Adil. Agil geus awal. Maneh mah jiga manuk mabung nih. Manuk mabung kos kumaha manuk mabung. Tah, kieu manuk mabung Aruh teh. meureun eta mah kos Henteu aruh teu mabung. Jeung naon nya termosna? Ya ngopi meureun. Kok negara dia dibeda naon sih? Nyahoeun Ais mah. Mana teh kan tukang hayam, jadi diberek para teh BS. Pantesan awakna golode. Emang Gajah. Emang itu golongan kusumo teh nih. Betul. Heeh, gerendut ih. Heeh. Ais Agil hayang miluan atuh. Hayang miluan. Gae, tepe. Gedeng nya. Nah, yo. Urang urang licongan we manehna. Oke, oke. Cesla, cesla. Oke. Ayo gae, ayo. Ayo kacang-kacang pacang kacang panjang lah, Bro. Ayo, kacang panjang. Oh, Kieu, kieu. Heeh, kieu kieu tah. Oh, yuk. Heeh, buru. Lamun kieu panjang, mun kieu pondok. Kacang, buru hiji dua tilu. Kacang-kacang panjang anu panjang kucing. Gede gede. Eh. Ah, aduh ucing. Cikan, tadi teh maneh geus kieu. Pan bisa. Pan bisa nya is nya, bisa is. Elehan. Maneh eleh. Eleh, maneh eleh. Urang. Ah, eleh. Ya jaga jaga ini beresan lah, beresan Ah, lah. eta na. Ih, mah bolana kurang. Oh, ku. Beresan, beresan. Ah, rapikeun. Dia, dia. Tembaklah kana tarang na. Oh, tong dikenakeun berarti. Oh, siap. Urang kenakeun kana tarang na ini. Nyeri. Aduh, kunaon? Ayo dah urang mulai di. Agil ayeuna nu Ruah, ruah, ruah. Kunaon tuh kunaon kah? Mana coba ningali? Tarangna. Oke, didempok ku adi dah geus ucikan ieu bro. Bro, bro, jangan manten, bro, ayo. Mulai Agil mulai. Sok, sok, sok. Ah, ubah. Ih, Ayo, Boy, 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 boy. Au ngucing deui, anu ucing Kan ah. Tapi ngaku babaturan, tapi ngaboykeun eh. Atuh keur kieu mah saingan. Bejakeun sia ka mah arum. Ah, geus aru sportif, ayo bro, sportif ucing dia. Ini ucing deui. Ayo, pan ieu boy. Ayo bro, bro, sportif. Bro, kita ajakan dulu ini, bro. Ayo, bro. Tenang, tenang. Tah, ku aing arah eta si Ais. Is, is, ya isi mawetnya. Oke. Orang, orang, orang ikutnya. Bro, is. Benang-benang, mewek-mewek, budak leutik, Benang-benang. Kunaon sia? Benang ku urang manehna. Ih, coba Pak Is, buka Is, buka. Buka ieu, buka ieu, coba buka. Budak teh geuleuh leutik geus. Ih, aya naonan Is. Coba urang ambuan. Anjing bau tai kebo. Ih, ngumbah sakali itu Is. Is geuleuh sia. Ngumbah maneh ngumbah bau. Mewek, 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 mewek. Budak leutik, mewek, mewek. Ais tarik ke mana? Iya adil mah. Mana atuh galak wae ejek beungeut teh karunya ih. Itu pan carana ge maen. Atuh ulah kitu lah beungeut. Ah budak na we bengeng eta mah. Ih, pan beungeut teh tinggal bau ti kebo ih geuleuh bolana pan tadi kan ti cebol. Oh geus anter heula itu ka Umina. Aing lakuan ih. Ih lakuan ih. Ulah pipinya sekema ih lakuan. Ah, si Ais ka mana pan galak. Atuh kajian teuing budak bangor ieu. Aduh tuh mah beta kencing teuing. Aduh gitu kumaha di batur sampai deket kieu. Maksudnya ini orang baik. Wieu ah tos tos ieu ieu kieu. Ya botol. Bawa we. ka mana? Arek main koko leceran. Nya jang nginjem atuh, nih ngejedut-jedut gitu. Gaya kali ewang urang minjem eta tadi. Ya atuh. Atuh gaya. Ih, sia. Iku mah muterna. Muter ke heula. Ka belah dieu apa ka belah dieu? Ka kanan. Oh, ka kanannya. Orang Geus atuh ais, ulah ceurik, geus ais ih. Kodong ais coba ieu ih, ngaca ih, ais mah geus ayo atuh. Geus atuh ais ih. Iya ais, Mak. Naon eta budak pake ceurik? Karabe tadi ucingan boy ku si Arwah. Naon eta nu kona? Ieu na tah matana ieu. Ari maneh titah meuli sabur ka mana titah meuli tarasi? Ka manakeun? Tadi mak titah meuli sabun ku adi ada pake kakapalan. Mitan titah meuli tarasi teh. Ngadagoan ta tadi arek nyambal tarasi eueuh. Maneh nyambal kudu jeung sabun. Papan teu nyaho mak. Wes ya, ulin ti isuk sampai ka ayeuna. Geus burit. Sia nya pamolah nanya, sia. Entu mak. Entu. Eh, bukan baik. Sia. Ulin teh kira-kira sia.